Mairan status Kota Bandung anu jadi zona merah minggu ieu. Wali Kota Bandung Odet Muhammad Daniel nembrakeun pihakna bakal leuwih ngaroncatkeun integritas. Lian ti kitu eta wali kota anu loma disebut Mang Odet teh bakal mertahankeun sistem buka tutup jalan di sajumlahing jalan utama pikeun nyilar sumbarna COVID-19 di Kota Bandung. 3, 2. Satu tas ngaresmikeun kegiatan penataan PKL bersahaja poe Salasa isuk-isuk, Wali Kota Bandung Odet Muhammad Daniel nembrakeun pihakna tacan nyorang komunikasi jeung Pemprov Jabar patalikana status Kota Bandung anu jadi zona merah. Sanajan ceuk pamanggihna fakta anu karandapan di Kota Bandung aman tur bisa dikadalikeun, pihakna bakal terus sayaga jeung Porkopimda tur tangaronjatkeun deui integritas. Mang Odet boga akuan evaluasi gugus tugas Kota Bandung buka tutup jalan di Kota Bandung kacida efektif. Cek dirina eta tarekah teh ngalantarankeun rea warga ti saluaran Kota Bandung mikir dua kali pikeun ngadeg-deg ka Kota Bandung. Begini, berdasarkan evaluasi dari Satgas gugus tugas di Kota Bandung ya COVID ini, saya dengan Pak Kepala Estafet, Pak Danar, semua Pemda, hasil daripada evaluasi kita itu sangat-sangat efektif. Contoh ya, laporan dari Pak Kapolres Tapes dan jajaran Satlantas ya, dengan Satpol PP juga ya, alhamdulillah banyak orang luar mau masuk Bandung dengan adanya buka tutup jalan itu, mereka juga berpikir juga ini sangat efektif. Ya mudah-mudahan tetap saya akan mempertahankan itu. Ya. Dianti itu upama kudu ngalarapkeun pembatasan sosial berskala mikro atau PSBM, pihakna bakal ngoptimalkeun Kampung Toha Galodaya. Budi Hartati, Bandung TV.